besok Kemis luluran mandi cihaneut daki marolok malam Jumaah majeuna waktuna dipake malam Jumaah teh kitu kudu servis beb servis gede ganjaranna teh nyenangkeun hate salaki teh Masya Allah ya Karim mandi pre ulah durak-duruk poe Kemis imam malam Jumaah lah durukan waktuna dipake bau rokrak aduh gagal malam Jumaah teh bau haseup cek salakina teh daripada bau haseup mending nguseup kunaon salaki nguseup didinya bau haseup ulah sok durak-duruk poe Kemis mah pre waktuna dipake spray teh ganti spray teh my love aya my love Kintakun Emerald Kingland Lady Rose Bonita salah kita Tibra ya masa prete urut sepanduk vaksin eta geuning kiai meni apal kana wedak-wedak inilah suami yang baik jadi suami yang baik mah tidak hanya menyuruh cantik belikan dong istri kosmetik waduh meli wedak meli wedak pamajikan rumek tuh sanajan daang jeung teri cai teh nu kamari bari basi tapi kalau suami tidak lain hati aku happy kumaha tuh carana istri surti istri anu saleha sumping caroge teh sore cai bapak kulan laki labil larabag ya pahit peuh rumah tangga teh geus lila hampura ulah didakwa dijoklokeun komo ka neraka hampura bapana ieu mah kumaha atuh da malam Jumaah waktuna dipake dar kala kamawa sisir kerep Gusti nu agung waktuna dipake ngalah kutu kepruk aing pamajikan model kitu ku aing di delete ku aing ada sing karunya ya ka salaki salaki mah pejuang nafkah yang tidak pernah mengenal lelah balik di kebon ge ngarit padahal hujan dordar angin gelap laleut dalam mun aya maju kutna lajada rek mesen awewe rek puasa sunat kudu izin salaki hek baca da kitab istri besok hari Kemis mau puasa sunat izin suami hei puasa sunat teh kada wawartos ka saha eta teh puasa sunat komodi mesen paket teh ulah sok mawa karep sorangan teh Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillah, alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah, la hawla wa la quwata illa billah. Ya ayuhal hadirun, ittaqullah aqbilu dinal Islam, fa innahu haqqun wa ghairuhu dhalalun wa kufrun. Raditu billahi robba wa bil islami dina wa bi Muhammadin sallallahu alaihi wasallam nabiyya. Ayuhal hadirun, ittaqullah aqbilu dinal Islam, fa innahu haqqun wa ghairuhu dhalalun wa kufrun. Nuku pribados dipihormat mempelai putri Jihan Rismala sareng mempelai putra Ade Nur Hayat, keluarga besar Bapak Haji Zainuddin Sarjana Agama kalih Ibu Hajah Ece Sarjana Hukum. Ice Sarjana Hukum. Palawargi sadayana supados teu nyangkolong kana waktos
materi anu bade didugikeun kahiji patula patali sareng ieu sasih. Jadi ari tina 12 bulan teh sabaraha bulan satahun teh 12 bulan. Lamun sasi Masehi diawali ku sasih naon? Jan, Feb, Mar, Ap, Mei, Jun, Jul, A, Sep, Ok, No, De. Lamun sasi Islam dimulai ku sasi Al-Muharram. Sanes Muharram Al-Haram. Sob tesopar sanes mulud Rabiul Awal. Rabiul San, Jumadil, Jumadis, tos Rajab, sanes Rewasa Aban, Sya, Romad, Saw, tos Awal, sanes Hafid Zulqa'dah. Lamun Hafid karituna rayagung teh. Zulqa'dah, Zulhijjah. Tah tina 4 bulan teh ajengan aya 4 sasi anu disebut Syahrullah, bulannya Allah. Zulqa'dah, Zulhijjah, Al-Muharram, 3 bulan berturut-turut. Anu sabulan nama terpisah nyaeta ayeuna Rajab. Ai Rajab teh asal kata tina tarzib, artinya agung dan mulia. Jadi ieu sasih teh sasih anu agung, anu mulia. Urang ngaos dina Al-Qur'an surah Al-Isra, nah, ulah dibaca surat margi takna tak marbutoh. Dina musabaqah qiraatil kutub, dina musabaqah tilawatil Quran, apabila dibaca surat jali salah, yang benar adalah surah, bukan Al Imron, tapi yang benar Ali Imron. Nah, dina Al-Quran surah Al-Isra diawali dengan kalimat subhana. Nah, ari subhana teh maf'ul mutlak takdiruhu sabahtu, maha suci Allah. Sakali deui nu maha suci teh saha? Tah, urang mah jalmi. Bener wae moal mungkin, da lain malah salah wae lain set. Ngaranna ge jelem moal bener salawasna, moal salah salilana, aya bener aya mata kudu mampu memanusiakan manusia. Hartina kumaha? Nu maha suci ma Allah. Memandang manusia tuh mohon maaf bukan hanya dari sisi penampilan saja. Ulah kakeco. Ya ari bapak uninga teu yang membunuh Ali bin Abi Thalib karramallahu wajhah kan hafal Al-Qur'an 30 juz. Ali bin Abi Thalib itu dibunuh oleh salah satu kelompok Khawarij setelah melaksanakan salat subuh. Dibunuh. Siapa yang membunuh? Penghafal Al-Qur'an. Hafal nage 30 juz. Matak ieu hampura sakali deui. Ulah ningal manusia dari sisi penampilan. Jadi anu maha suci teh saha? Allah. Urang mah jalmi bener wae moal mungkin lain malaikat, salah wae lain setan. Mata harus mampu memanusiakan manusia teh di dieu kitu. Lamun tepang sareng jalmi anu anom, dosana saalit kene. Upami tepang sareng anu sepuh, masyaallah ya karim seueur amalna gitu.
tepang jalmi miskin pirang-pirang alhamdulillah ringan hisabanana tuh tepang di jeung jelema beunghar ieu nu pangheulana abus ka surga teh nah tos nganapkakeun hartana di jalan anu dipikarido ku Allah wakaf masjid wakaf pasantren wakaf madrasah dinia berbaik sangka ke jelema teh kitu nu hade mah ieu mah di urang mah kumaha tuh da batur beunghar muja tah eta di urang mah tong gawe bisa disulurkeun jadi yang di depan itu buruk sangka buruk sangka itu batur meuli pajero manehna meuli panadol long jadi kok begitu amat sih batur hajat diomongkeun tah dosa tanu kaonangan tadi ibi geus kaonangan acan uang geus kaonangan acan urang mah karek balik ngabejaan dagingna liat tah lain seuri sa istighfar teh sok omean hate ya hate kudu bersih Uce mah bingung ai daging hayang hipu ari mere 5.000 mata kelamun hajat merekane selamat datang di Jang Sumping mohon doa restu 100.000 hipu gitu ya 5.000 liat gitu sok salik singrine jadi dina Al-Quran surah Al-Isra subhana maful mutlak takdiru sabahtu maha suci Allah. Nah, ahli tafsir mengatakan berpendapat sebegini. Apabila Bapak bertemu dengan ayat-ayat seperti ini, yang dikedepankan itu bukan hanya sekedar keilmuan, tapi keimanan. Mata tasbih anu dipayunkeunana. Karena ada beberapa orang yang percaya dengan Isra dan Mi'raj, ada yang ragu, ada yang munafik, ada yang yakin. Karena Isra dan Mi'raj ini mujizat terbesar setelah Al-Quran. Jadi Allah nu maha suci ngaberangkatkeun saha bi abdihi seorang hamba yang suci sabab Nabi Muhammad maksum terhindar dari dosa kecil. Ada yang berpendapat bahwasanya Isra dan Mi'raj Kangjeng Nabi dari Masjidil Haram ke Masjidil Aqsa ruhnya saja. Tapi ahli tafsir mengatakan yang dimaksud dengan bi'abdihi jasad dan waruhan, jasad dan ruhnya. Jadi Allah nu maha suci ngaberangkatkeun hamba anu suci dari tempat yang suci ya, dari Masjidil Haram ke Masjidil Aqsa untuk mendapatkan perintah yang suci yaitu salat. Sebab salat mah diawali dengan berwudu, apabila tidak mampu dengan tayamum saking ku suci-sucina salat. Urang canak engalna wae margi aya pembahasan tentang hak dan kewajiban suami istri. Inti daripada Isra dan Mi'raj adalah salat. Ya. Salat punten. Apa bedanya ibadah salat dengan ibadah yang lain? Beda. Naon bedana salat yang haji? Beda. Ya. Cing rek naros. Ai salat di dia kengeng teu? Boleh nggak saya salat di sini? Boleh kan? Apakah haji boleh di sini? Nggak bisa. Haji ini mohon maaf wukuf hanya di Arafah. Tidak boleh di tempat yang lain karena itu rukun kan? Tidak sah hajinya seseorang apabila tidak wukuf di Arafah karena itu rukun. Rangkaian ibadah haji itu diantara rukunnya adalah wukuf di Arafah. Jadi ulah percaya lamun aya jelema urang mah balik di Mekah wukufna di mana? Misalkan di dieu teu tiasa. Wukuf mah kedah di Arafah. Tawaf hanya dalam Masjidil Haram. Kengeng teh tawaf di masjid ieu nu caket. Teu tiasa. Bising ke beres teh ngaji aya nu tawaf tadi masjid teh muih 7 keliling. Eta mah sanes tawaf stres. Sa'i hanya dari Bukit Sofa dan itu bedanya haji dan salat. Bapak salat di Cianjur boleh? Boleh. Salat di sini saya boleh enggak? Boleh. Nah, cuman perbedaannya haji itu bagi yang istitoah, mampu. Bapak miskin, ibu miskin, tidak berhaji, dosa enggak? Tidak, karena miskin. Apabila yang mampu, wa yakunu badanuhu sahihan,
dia sehat, dia diberikan rizki, tidak mau berhaji, silakan meninggal dalam keadaan Yahudi dan Nasrani. Nauzu. Bagi yang mampu, hei, nu mampu, wajib tak. Lamun teu ka Mekah, dosa. Pak Kiai, saya sudah ikhtiar, saya sudah daftar ke kantor Kementerian Agama. Eta mah tos ikhtiar, tos daftar. Mau teu dosa, da tos daftar. Batur mah, hei, hampura ieu rek ka Mekah teh, daftar tunggu, ari urang mah tunggu daftar. Tolong pergi haji, wajib bagi yang mampu. Cuman ini motivasi, mampu dan tidak mampu relatif. Salenting bawa ning angin kolepat bawa nakilat menang beja tinu bisa dipercaya. Manyak kuring kudu make huruf qasam wallahi billahi tallahi. Tukang jamu gendong pergi haji. Ajengan imam motivasi. Tukang jamu anu sok keliling kampung digendong haji tahun kamari. Ditanya sabaraha sapoe atuh nabung teh 20. Ai salaki kana naon dagang baso nabung 20. Jadi sabaraha sapoe 40.000. 40.000 teh lamun sapoe lamun sabulan 4 kali 3 12 1.200.000. Lamun 10 bulan 12 jut. Lamun 10 tahun 120 ka Mekah tabatur matina 20 jeung salaki teh. Paribasa hidup cenah ngomong lain teu hayang. Heuti mana? Ari udud saya sok dengekeun saya sabaraha sabungkus ya udud. Hayo leuwih ti 40 saya udud teh. Ka Mekah acan udud we udud. Nu pokok heula atuh. Bener teu? Manya tukang jamu gendong bisa pergi haji? Hei, pedagang bakso bisa pergi haji, juru parkir bisa pergi haji, tata kelola harta teh kudu sesuai jeung syariat agama. Nah sorupkeun harta teh di jalan anu dipikarido. Mau teu kaop boga duit ngan nguseup. Lain serius ya kitu rek hirup teh kitu wae. Nabung yang ka Mekah dipenta duit teu gablek. Na kopeah cepet jang eupan. Ari eupan make inoy, make tongkol, make kroto, make esen. Pamajikan daang jeung dorok-dok. Aya cenah nu kitu. Amit aing Nabung atuh sapoe 20, sapoe teh 20. Hei. 20.000 teh saalit nya mohon ari sadinten, ari sataun, ari 12 tahun. Leres teu? Dapat Haji Jainuddin oge tidak instan begitu daftar pergi haji, tidak, nabung, teteh nabung, gitu ulah boros coba. Eueuh jelema balangsak, eueuh jelema miskin ku sedekah, eueuh jelema balangsak, eueuh jelema miskin ku sabab nabungnya. Loba jelema nu balangsak teh ku depo, tah dengekeun ngadepo, balangsak sia kudu kitu mah. Kena slot. Aya nu gelo di penta nomor. Sok nu gelo teh pugu aing ge korban slot. Bu, Ibu. Haji itu bagi yang tapi tolong dong ikhtiar, nabung. Leres teu? Cing rek nanya, Bu, ari mampu teu mampu salat wajib teu? Wajib salat mah rek mampu rek teu mampu salat mah wajib. Beda jeung haji mah keur jalma nu itu urang mah kunaon teu salat teu kabagian BLT. Rek naon eta? Ngeunah we ngomong teh. BLT teu meunang salat henteu cilaka 2 kali teh. Ngadaguan pencairan salat teh eta mah. Aya nu teu patanya gara-gara si eta meunang si eta henteu. Bau di madrasah teh. Nyangeyeng. Teu ka madrasah gara-gara teu kacatet bansos. Teu ka masjid gara-gara teu cair PKH. Pokona mah
kaya miskin wajib sholat. Ya, pentingnya sholat. Saya mau tanya, Bu, zakat wajib nggak? Kersaha zakat teh wajib teh keur nu nisab jeung haul. Awas kudu jelas ari fikih mah. Aqimus shalah wa antu zakat aqimu fil amar fil madinya aqama atu fil amar fil madinya ata. Salat wajib? Ya. Zakat wajib? Wajib bagi yang nisab dan haul. Orang yang mengeluarkan zakat disebut muzaki. Orang yang menerima disebut mustahik. Ya, amilin, mualaf, ibnu sabil, fisabilillah, gharimin, fakir, miskin. Ya, 7 asnaf. Tayeuna muzaki mustahik tetap wajib salat mah leres teu. Rek muzaki rek mustahik wajib teh salat mah. Ari zakat mah keur muzaki gitu. Tak ulah sok jadi alasan kunaon teu salat. Wah, balangsak keneh. Ulah sok kitu. Wajib salat mah rek beunghar rek miskin, rek senang rek susah. Puasa boleh nggak tidak berpuasa apabila sakit? Uzur syar'i. Boleh kan? Kalau memang sakit tidak berpuasa, diganti di hari yang lain. Tapi yang namanya sholat, mau sakit mau sehat wajib sholat. Tidak mampu berdiri, duduk. Tidak mampu duduk, berbaring. Tidak mampu berwudu, tayamum. Saking pentingnya sholat. Saya dari Cianjur ke Tasik berapa puluh kilo, boleh nggak berbuka puasa? Safar yang diridhoi oleh Allah, perjalanan yang diridhoi Allah, silaturahim, tolabul ilmi, silaturahmi, boleh berbuka kan? Karena diadakan rusuh dalam agama. Ibu ka Cianjur, naik neangang nang dulur, naik silaturahmi ka Baraya, boleh tidak berpuasa? Boleh karena sedang dalam safar. Tapi yang namanya sholat, musafir, mukimin, wajib. Saking wajibna sholat, boleh nggak dijama? Boleh. Boleh nggak dikosor? Boleh. Usolli fardhu dhuhri rakaataini qasran majmu'an ilahil asru. Adaan makmuman imaman lillahi ta'ala. Boleh kok. Saya dari Cianjur ke sini, maghrib dan isya saya satukan, boleh kok. Duhur dan asar disatukan, boleh kan? Boleh. Tak eta pentingna sholat. Ye ngaji emang ngaji ye. Nek kumaha oke. Inti tina rajaban mah sholat gitu. Ulah mah rajaban sholat isya acan. Lain sholat can. Nun entos nun can radang aheap ieu panas. Sholat can tukang son teh. Ngeusan. Syukur ulah sholat batur man cek son. Sholat wajib bener tuh. Senang susah, sehat sakit, musafir mukimin, mujaki mustahik. Sabab sholat mah tiangna agama. Sholat mah mirad orang mukmin. Sholat waktunya ditentukan. Sholat bisa mencegah perbuatan keji dan mungkar. Apabila saya wafat yang pertama dihisab adalah sholat. Takumaha ya sholat teh itiba bisunnah. Kudu sesuai jeung contoh anu dicontohkeun ku Nabi, ku sahabat Nabi, ku para alim ulama salaful soleh. Kumaha contona? Awal di gitu. Ulah ngomongnya kabatur ahli sunnah. Hari sholat di imah. Ya kupingkan abah nu dimaksud ahli sunnah wal jamaah sholat berjamaah di imah we sholat meuli mu kena sia sholat kudu kumaha berjamaah awal di mas salenting bawa ding angin kolepat bawa nakilat menang beja tinu bisa dipercaya baheula ya mah baheula masih gitu baheula mah teu mewah model kieu tuh ku palupuh we ku papan ku jengjeng tapi imaroh idaroh riayahna teh malakmur masih gitu Allahu karim beres salat ke careurik baheula mah lain emut ka dosa irunge kacepet palupuh masih gitu tingali alalus mana atuh ayeuna teh eusina menjulang tinggi mencakar langit, make permandani, make neon, make karpet, make running teh.
pan aya jadwal imam jadwal khotib aduh ayeuna mah gara raya mana atuh eusina salat maghrib 3 jajar eta ge mun Persib teu main Persib main mah 3-an ngajajar kamari mah menang ketua MUI 2 Persib teh ayeuna teh urutan kadua ngageser Persija ning apal pan sok lalajo tingali ya baheula pan ngaji teh kieu ye ya ayuhan nas khatibun nas ala qadri ukulihim pendakwah penceramah mubalighah lamun ngaji teh kudu nyesuekeun situasi pan imah di lemur bahasanya harus mudah dicerna nyontokeun sesuai jeung muqtadah hal ulah imah ngaji teh hayu he unggal ngaji rangkeun jakat aya nu ngadengekeun menang BLT atuh da moal aya anu jakat sia teh ieu ari nerangkeun jakat mah di nu beunghar ieu mah nerangkeun jakat ari nu ngadengekeun menang bansos ceuk nu saurang teh can cair Pak kudu sesuai atuh ayeuna Rajab baheula salat ke bab nikah baheula ieu mah dunya teh poek baheula tapi hate caang da teu aya LED teu aya neon teu aya lampu tembak teu aya lampu JPU teu aya dunya teh poek tapi hate caang memeh maghrib barudak geus di masjid baheula mah ramah anak nadom barudak teh setengah genep teh nad Jibril Mingkail Mungkar wa Nakir Raqib dunya poek tapi hate naon maksudna ngararaji baheula mah maghrib teh beres ngaji teh bulu irung teh harideung da ku lampu cempor meureuna halis karanel ayeuna mah dunya caang hate poek waktuna maghrib lain ngaji kalaka FF kana FF ML kana ML sarwana jeung indungna lain ngaji kalaka nonton sinetron anu ditingali film azab ari kalakuan azabeun Allahu Akbar supaya majikan teh adan lain komat sabaraha urang di lemur ieu nu memeh adan tos di masjid sabaraha urang yo ngomong nate nu adan hungkul sana astagfirullahaladzim ameng atuh ameng kapuseur daya batur mah yeuh tingali di Sukabumi aya masjid 1 juta pemuda sok atuh kunjungan kerja ka ditu tingali yeuh dalam rangka evaluasi masjid urang teh kumaha ieu meh pinu 15 menit sebelum adzan teh tos di masjid Bapak pinu geus rempeng sapte ngajajar aduh masjid 1 juta pemuda memeh adzan teh tos lengkap jamaah teh tos aya di masjid pandi elingan ku pamajikanna bapak atuh salat ya berjamaah awal waktu di masjid padilah kautamaan ge gede nyaho aing ge atuh tapi kunaon teh ka masjid asam urat jadi saya teh mah asam urat teh unggal adzan ari ka masjid asam urat aya disamper nguseup lumpat ari ka masjid mah mana PPO mana PPO bapak teh nyeri tuur sampun nguseup mah mana jojor amit aing aya nu kitu teh salaki oce teh ka masjid dino bu berangkat kieu tata carana kaifiahna ieu mah ngaos sepuh salat heula ke bab nikah mah hiji sunnah berwudu di bumi sunnah berwudu teh di mana di bumi dicontohan ku Nabi kitu dicontohan ku sahabat Nabi kitu sunnah berwudu di rumah titik
Cai teh berupa-rupa dina kitab sapina, aya cai suci dan mensucikan, aya dan najis, ada mustakmal, suci tapi tidak mensucikan. Urang mah kudu suci dan berudu di rumah. Beres berudu mayun ka kiblat, baca doa. Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Allahumma ij'alni minat tawabina wa ij'alni minal mutatahhirin. Barang siapa yang setelah berwudu menghadap kiblat dia berdoa, 8 pantos surga kabuka. Bayangkeun ya hadisna sahih. Lamun bapak beres wudu berdoa mayun ka kiblat, 8 pantos surga terbuka. Mata kali beres berwudu teh berdoa, eceu. Hei beres wudu teh ngadoa. Yo mana anuk berdoa. Sunnah pergi ke masjid jalan kaki. Hei baca dina kitabna. Setiap langkah yang diayunkan ke masjid mendapatkan rahmah. Pulang dari masjid wal maghfirah mendapatkan rahmah, terampuni dosa, terkabul doa, manyatu kabita. Jadi sunnah ke masjid jalan, karena setiap langkah akan jadi saksi nanti di hari gitu. Angwan sing sopan, sing rapih, nutup aurat lain mahal. Da mahal ge ari najis mah teu sah. Nya. Tuh tingali kiai make sorban, make jas, make samping, make sorban, make peci, make gamis, kitu ka masjid masing rapi. Ya mah ka masjid make kaos. Pamere ti material 3 roda. Lain tidak boleh. Pakaian tolong disesuaikan. Lurus teu? Lain saur abdi fa innallaha hakun. Berhadapan dengan Allah itu lebih berhak daripada berhadapan dengan manusia. Anda diundang pejabat kok rapi, Anda diundang oleh penguasa kok rapi, kenapa mau sholat Anda ala kadarnya? Sing sopan pakaian teh disesuaikan, bener teu? Tuh ajengan tinggal sauba ini berlapis tangan panjang, di mana koho kahalangan gitu teh. Yang memakai kaos pamer di partai coblos. Amin. Sing benar baju teh ka masjid kita sing rapi. Hei, rapikeun ku eceu. Nek salaki ka masjid teh tah koko, tah sorban, tah peci, tah parfum, sunah memakai wangi-wangian. Gitu. Mereka masjid make air mata duyung. Eta mah paranti nu maot bah. Sing puriak bulu punuk di masjid teh. Ceuk saurang teh teh asa bau si jenat. Atuh teu make nu kitu atuh eta mah paranti nu maot atuh. Usengit berangkat ka mas sunnah berjalan kaki tidak tergesa-ges. Itu berangkat orang teh ka masjid. Oh masih kita ini mah aralus ngan eusina ya. Salat maghrib 3 jajar eta ge mun Persib teu main. Masuk masjid. Jangan dulu duduk. Jangan dulu apa? Salat sunnah tahiyatul. Punten bah abdi mah bab salat berjamaah. Margi abdi mah masantren Manun Jaya asrama D. Waktu pangarsa Mama Kiai Haji Her Apandi aya kene. Wayahna jang. Dina mana engke aya tausiah, di mana engke aya ceramah, ulah poho bab salat berjamaah. Nah, da eta pondasina, da eta bakal kaditu ka dieu ge eta awalna. Leres teu? Zakatna, hajina, umrohna, ya pondasinya dulu dong salatnya. Leres teu? Tapi kudu nah, salat tahiyatul masjid. Allahu akbar, qomat. Luruskan. Lurus. Rapat karena bagian dari kesempurnaan sholat beres saya sholat wiridan kan sami tadi dia wiridan keke tadi abdi ge sami tah ngatepan di ditu ari di dia ulah bohong ya beres sholat zikir kan setelah sholat fardu cek sunana mah wiridan sami tadi dibaca awal istighfar sami tadi dia. Nah, Bu, naha ari beres salat maca hoyong terang teu. Kenapa beres salat membaca bisi dina waktu salat rukunna, wajibna, sunnahna teu sampurna. Disempurnakan dengan membaca
Istighfar itu pelengkap atas kekurangan yang ada pada waktu sol kitu teh. Mata kari beres salat teh wiridan balik ke sama udud wiridan beres salat teh balik kopi gudai mantap, kopi hidung tong dikocek. Amin. Ibu sami ibu kayaknya beres salat teh wiridannya bu. Nah hari beres salat maca bisi dina waktu salat, hei babacaan urang teh kirang sam tilawah, tajwid, pasoha, makhraj, sifatul huruf, taranum, irama dalam membaca Al-Qur'an, ada nahawan, ada bayati, ada ros, ada soba, ada ziharka, disempurnakan dengan membaca hei ibu-ibu paling dia wiridan beres salat teh. Cuma beres salat teh lungu kena meneremut. Aya nu beres salat teh mana HP mamah nyun status eta mah cetrek make mu kena alhamdulillah magribnya lancar nanti iraha magrib macet sia teh ieu sagala rupa teh diposting geus eta mah ayeuna ge status teh ngaji dulu ya aya da jelema teh dilipen jelemana teh hek tinggali statusna aya da saya mah OTW pengajian cenah amit-amit jelema ayeuna mah sagala rupa teh diposting we teh kudu bijak kudu cerdas ari ngagunakeun media sosial jangan semuanya dijadikan status mun salaki gering urus ulah dipoto ieu mah salaki gering teh dipoto ajengan cetrek mohon doanya suamiku muntaber amit aing beres sol baca zikir ya aya nu naros ari zikir yang baik dengan apa tangan karena ini tangan akan jadi saksi nanti di hari kan tidak akan bergeser ya anak cucu Nabi Adam sebelum ditanya tentang masa muda harta mah 2 kali dari mana kau dapatkan kemana kau belanjakan masa muda betul kan anggota badan anggota badan ditanya sabaraha kali ia ditutup hei buuk sabaraha kali dibuka bakal dihisab ke make tiung teh ayeuna bubuhan geus loba huis aya nu make tiung teh mun aya nu maot ngalayat eta ge ku anuk lain ku tiung na ngadudut tina sampayan aya pangajian make tiung isukan mah dilaan hareut ararat bayeung abdi mah uningan nu sok nganggo jeung nutara make tiung heg make nyengsol nutara make tiung mah nyeng tu tingali diomekeun atuh kan nyahoan make di ome atuh mah kan nyahoan eueuh ka era aing pamajikan saha teh lalaki ya lalaki ulah surah seuri sa lamun urang boga anak awewe lamun urang boga pamajikan teu make tutup aurat teu make berbusana muslimah nu dosa salakina ya aibil man harpunida yu munada ha huruf tanbih ladina amanu sifat marfuun ku di dieu fil amar wa fa'ilhu antum al amar al aslul wujub jaga diri jaga anak jaga pamajikan dari bara api siksa neraka naon maksudna ulah saukur nitah make tiung pangmelikeun tiungna pamajikan teh tah duit ladang tani ladang ngajual pala kapol meuli tiung kitu nu hade mah lalaki mah titah meuli tara meuli tiung boga duit teh button strap 700.000 manja Ipan Gunawan denai 245 Joya aya Joya Eljata Dauki Nibras Umamah Robani
Jadi pamajikan teh gonta ganti. Ya mah boga duit teh lain meuli tiung, meulian manuk teh meuli manuk. Lain seuri sak dengekeun ya. Meuli tiung. Meulian manuk teh meuli manuk. Sel enganda manuk mah isuk-isuk di mandian, pamajikan gering teu dilap-lap acan. Bu, tutup auratnya. Minta ka salaki isukan meuli ka Tasik. Ka ditu ka Tamak ka Cihideung. Heeh, ka ditu. Model anyar ayeuna aya. Bu, beres urang teh salat wiridan kan? Jangan lupa berdoa. Ulah hilap salat sun. Kan salat sunnah teh kieu, ada salat sunnah nawafil, ada salat sunnah rawatib, ada salat sunnah muakkad. Yang dimaksud dengan salat sunnah rawatib yaitu salat sunnah yang menyertai salat wajib ba'diyah dan qobliyah. Barang siapa yang melaksanakan salat sunnah rawatib ikhlas lillah karena Allah, hei dengerin, akan dibangunkan rumah di surganya Allah. Udah masing tartib ba'diyah rek naon dia tuh Pak, pepeuliheun baheula keur kolotnya keur ngora kaburu pan ayeuna geus kolot nyeli tuur lain teu hayang eta teh tuur ai baheula kitu pagaweanna teh. Bu, salat sun wangtan dirus salat ba'da salat, menunggu salat setelah salat. Sabaraha urang di lemur ieu anu ti magrib dugi ka isya teu uih rek nanya di masjid ya. Ayo. Ieu masjid kan? Sabaraha urang nu teu uih? Ti magrib dugi ka isya. Ti jam 6 pikakeun ka jam 7 leuwih saeutik. Sajam. Nah teu wareg eta tani ti isuk. Nah teu wareg kita ti isuk. Babana luangkan waktu keur ibadah, insyaallah rezeki berkah. Kolot baheula tingali ti magrib tikakeun ka isya teu balik. Henteu. Wangtan diru salat ba'da salat, menunggu salat setelah salat. Maca sholawat Ibrahimiyah. Ayo tingali. Maca Quran. Maca kitab Sapina, sarahna jeung matana. Nya ge bapana tukang tani, budak masantren di Salopa, budak masantren di Haur Kuning, budak masantren di Manon Jaya. Bapak tukang tani, anak apal Imriti, apal Kailadi, juara MTQ. Nah, berkah dati magrib ka isya teh teu balik. Ibadah we, salat sunat, maca Quran gitu. Baralik wae. Rek naon atuh balik? Udud. Kang, kieu ya. Imah boga, motor boga, kebon boga. Cocok teh nu beunghar teu balik. Cocok dan segala boga, nikmat mana lagi yang akan kau dustakan? Cocok nu beunghar teu balik? Taina nu balangsak rek naon balik eueun nanaon cenah ieu. Rek naon balik rek naon? BLT teu meunang, PKH teu meunang, bansos teu meunang, pagawean motokopi kakak jeung KTP. Lain sebalik ke semua. Mau Pak Naib mana Pak Haji Jainuddin, tong balik, gaji gede dirinya mah anak galede, pemajikan ngalah, balik we hayo. Rek naon deui, manehna mah gaji gede, pemajikan ngalah, cocok teu? Nu boga gaji, omong teu boga rek naon balik. Boleh da kolot baheula mentara balalik. Apal teh kolot baheula dagang ka Lembur Batur nya. Anu ka Cianjur dagang kompor ti Ciawi geuning. Anu dagang sama geuningan. Ngidar ka Lembur Batur. Da ti magrib ka isya mah teu ngidar. Di masjid teh cicing, tapi tingali hasil. Hayo hasil tingali. Berkah lain bohong demi Allah make huruf qasam.
wallahi billahi tallahi ngalengkeleng kalemur batur ngesian kerupuk ka warung-warung anak jadi bidan ayo anak jadi dokter akabri akpol jalur prestasi ditinggali teh ngaluangkeun waktu keur ibadah rezekina berkah eta ayeuna urang kumaha tuh pangala asa gampang pangala asa gede tapi ciga cai dina daun tales menang ayeuna isuk beak tingali we ibadahna di dinya mah ayo tingali bab ibadah mah baheula mah da teu baralik ti magrib ka isya teh bah Allahu akbar adan wudu salat sunat beres isya salat sunnah ba'diyah balik ke kaimah Assalamualaikum dibuka ku pamajikanana waalaikumsalam make mukena kene geuning anu ti kawalut ya bordel komputer aduh tiis mukena eta mah $1.200.000 teh aya tasan ning apa karek meuli kamari di Bandung Assalamualaikum waalaikumsalam tak kitu ari ka imah teh baiti jannati rumahku surgaku rumah yang dibacakan salam la tadkhulu qabla salam ulah lebat ka bumi samemeh maca ai ka imah batur assalamualaikum ai ka imah sorangan blus mana udut sudah tanya we kuntung ayo assalamualaikum oce uih ti madrasah assalamualaikum gitu ajengan pas salaki gawe ka kebon anak teh ke rumah santren di Salopa ieu balik di madrasah kumaha maca salam maca kapan teu aya sasaha nu ngawalerna malaikat Allah ari balik di madrasah teh kitu assalamualaikum ieu mah lain panto bunglong ucing ngadang tongkol hayam modal ngecek salah kita ieu balik ngaji jadi error teteh mah tak seuri get teteh assalamualaikum waalaikumsalam ge ke salah kita diukna kursi pak lain kursi ieu daya mah nangin kursi nu di imah apal teu kursi nu di bumi apal teu anu tos teu aya busaan karet ban salah kita ustad esok juga nu ambeyan ada sanajan teu boga ge aduh neng tolong di save bahagia itu bukan hanya sekedar di materi tetapi bahagia itu adanya di hati sanajan daang jeung teri cai teh nu kamari bari basi tapi kalau suami tidak lain hati aku happy kumaha atuh carana istri surti istri anu salehah sumping caroge teh sore cai bapak kulan laki labil larabag ya pahit peuh rumah tangga teh geus lila hampura ulah didakwa dijoklokeun komo ka neraka hampura bapana sesalakina teh boro-boro dipenta jadi penta ke kewajiban bapak malah bapak nu kudu dihampura teh bisa nyenangkeun lahir jeung batin sakieu ge alhamdulillah bade ngaleueut kucurkeun cai dina teh kokoneng teh ning apa teh kokoneng pan di urang mah kieu ya abah lamun aya tatangga ka Mekah walimatus safar ngareupeulan engke balik di Mekah teh daratang deui teh tah aya nu mawa hayam eta teh sok dibere teko teh gedena jeung leutikna teko teh kumaha hayamna abah lamun mawa nog diberena teh kopea nah lamun teu mawa naon mah kacang 2 korma 4 lain seuri sia mending kene ngomongkeun teko daripada ngomongkeun batur nya apa teh kokone nu emek rerekan geuningan sukron kasiron geuningan pan apa ge boga dina tekas geuningan bapak geura leueut
Apa bade tuang? Ayo berjamaah. Amparkeun sama geuningan. Pangnyiungkeun angeun kacang bari dielingan kulu wasrobu wala tusrifu, makan dan minum tapi tidak boleh berlebihan. Ulah seueur teuing nyanak sangu bilih mubazir teu katuang. Bapana sangu anu dituang ayeuna teh. Sangu nu ayana boboko payunan salira teh 3 bulan kapengker perjuangan tukang tani. Dalam rangka mensyukuri karunia Allah dan menghargai jasa petani, makanan dan minuman harus dihabiskan. Ulah seurting bapaknya bilih jantan mubazir upami hoyong mah sawios ngawala nyarios ka emak dipangnyukeun deui kitu. Rek dahar teh pangnyungkeun salaki teh baheula mah. Ayeuna mah kumaha tuh? Salaki rek daang teh kalaka di WA. Nogna kulkas. Mamah lagi naik odong-odong. Gusti nu aku. Salaki rek daang teh di WA nogna kulkas. Dibuka teh kulkasna nogna can asak. Salaki teh ngagoreng nog sorangan. Bak strek nyokot sangu teh mejikomna teh dicetrek. Salaki teh daang jeung gigi 3 poe salaki karemian. Lain rek kitu wae hirup teh. Salaki rek daang teh sang hareupan lain di WA nogna kulkas. Mamah lagi senam. Hampura akad tukang senam. Ada iki osok senam jantung. Tuang. Tah sunnahna de di mana bade tuang teh wudu heula. Ilmu ya, sunnah di mana bade tuang teh wudu heula. Biasana tos ngaos sok aya tuangnya. Wudu heula moal kabakean. Beak apa kudu teu wudu? Datang kalinya teh tinggal sabe we 2 beres mam ulap ieu bab awewe bo ibu khairun nisa iman idan nazarta ilaiha sarka man rujukna kasalaki, wanita yang baik apabila dipandang menyenangkan. Siapa yang memandang? Suami. Batak poe kemis luluran. Hei pengantin. Cantik itu untuk suami bukan untuk orang lain. Kan rujukna ge ka salaki lain ka batur. Loba nu teu ngarti ayeuna teh. Nek ka onangan, rek senam, nek ka pasar. Geulis dilipen Ines. Aya Ines, Apon, Mirabella, nu sae mah nu 06. 08 mah rada genep di wedak saya tamar ka onang Wardah ya Mustika Ratu Garnier Olay Pon aya Pon MS Glow 300 upami member mah eta geuning kiai meni apal kana wedak-wedak. Inilah suami yang baik. Jadi suami yang baik mah tidak hanya menyuruh cantik, belikan dong istri kosmetik. Waduh. Meli wadak. Pemajikan rumek situ tuh. Sal aing ada. Dah abdi mah mohon maaf ya. Saya mohon maaf dari ceramah. Seminggu 2 kali Pak Kiai. Kemarin ada banyak yang undang daerah ini sangat bisa karena hibdun nafsi, menjaga diri hukumnya wajib. Faktor usia dan faktor kesehatan. Saya nggak bisa lama-lama. Dah gitu kemana-mana teh telepon istri bu mau apa. Jadi perhatian bukan masalah materinya, urang teh perhatian gitu tak kagarwa teh. Sing atuh laki rabiri teh mamelikeun tiung, mamelikeun mukena kitu naon we atuh nya jang pamajikan bener teu. Ya mah mukena teh sakali we basa mas kawin. Rek bobo teh sing bersih. Ulah keur keluar imah geulis siga bidadari, nyang hareupan salaki jiga kunti. Keluar ti imah geulis siga ratu yang hareupan salaki ciga hantu. Ulah kitu geulis teh keur salaki. Besok kemis luluran mandi cihaneut daki marolok. Malam Jumaah majeuna waktuna dipake. Malam Jumaah teh kitu kudu servis beb, servis. Gede ganyarana teh nyenangkeun hate salaki teh.
Masya Allah ya Karim. Mandi pre ulah durak-duruk poe Kemis. Imam malam Jumaah lah durukan. Waktuna dipake bau rokrak. Aduh gagal malam Jumaah teh bau haseup. Cek salakina teh daripada bau haseup mending nguseup. Kunaon salaki nguseup? Didinya bau haseup. Ulah sok durak-duruk. Poe Kemis mah pre waktuna dipake. Spray teh ganti spray teh My Love. Aya My Love, Kintakun, Emerald, Kingland, Lady Rose, Bonita, salah kita Tibra. Ieu mah spray teh urut sepanduk vaksin. Eta mah jang di posyandu, cok. Dipake spray aya merekan vaksin. Atuh salah kita rek sare teh muriang. Lain resep aing mah kawewe kitu teh do. Sing rapi, sing geulis hareupeun salaki teh. Ibadahnya jangan nyanya ke salaki. Nu jadi musibah mah keur batur. Elmu. Heuy. Marani isukan Kemis. Cianot beda deui make cianot. Daki marolok. Iya mah kumaha tuh dah malam Jumaah waktu nak dipake dar kalau kamawa sisir kerep Gusti aku waktu nak dipake ngalah kutu keprak kepruk aing pamajikan model kitu ku aing di delete ku aing ada lain awas isukan mawa sisir kerep waktu nak dipake ya mata kunaon salaki nyanung ulah sok nyalakeun salaki da didinya teu kitu atuh servis. Ieu mah waktuna dipake kalau ka ngalakuar keprak-kepruk gagal geus ngadaang jakban teh euy. Bu tidur zikir tidur beda. Maca takbir 3 4 tasbih 3 tahmid 3 ayat kursi sakali surah al-ikhlas 3 kali surah al-falaq 3 kali surah an-nas 3 kali tiupkeun kana panangan basuh anggota badan yang bisa kejangkau tidurnya terpelihara dari kejahatan yang dilakukan oleh jin dan manusia. Diulang sunnah bade kulam teh berwudu. Hei, mau tidur apa? Jangan lupa baca takbir sorry Ji. 3 4 ya zikir. Pak Kiai mohon maaf, kalau zikir fardu kan tadi ya. Kalau zikir mau tidur beda lagi. Ada lagi zikir pagi. Ada kan zikir pagi? Ada zikir petang? Ada. Ayat kursi, surah al-ikhlas, surah al-falaq, surah an-nas. Kalau pagi asbahna, kalau sore amsayna. Beda-beda zikir teh. Lu dicontohan ku Nabi. Yo, asbahna ala fitratil Islam wa ala kalimatil ikhlas wa ala dini nabiyina Muhammadin sallallahu alaihi wasallam wa ala milati abina Ibrahim hanifa muslima wa ma kana minal musyrikin raditu billahi robba wa bil islami dina wa bi Muhammadin sallallahu alaihi wasallam nabiyya. Doanya Allahumma apini fi badani, Allahumma apini fi sam'i, Allahumma apini fi basori, la ilaha illa anta. Tuh nusok maca mana relang, nu teu maca ngahulang. Melongek ya udah tanah maca meureun. Kita amit teh. Tidur. Tubuh teh punya hak untuk istirahat. Nya. Leres teh. Ai Nabi bobo teh? Bobo. Nabi dagang? Dagang. Nabi dakwah? Dakwah. Nabi perang? Perang. Nabi haji? Umroh? Ya itu. Tubuh teh punya hak Pak Haji Jainuddin keur sare. Istirahat. Tidur. Bobo. Subuh weh. Allahu Akbar. Alhamdulillah ya Allah ya kan. Pas tadi teh berwudu, doa, baju rapi, bersih, sopan, nutup aurat, wangi.
beres weh ka masjid salat sunnah tahiyatul masjid salat sunnah qobliyah ya. Barang siapa yang melaksanakan salat sunnah qobliyah 2 rakaat lebih bagus, lebih indah, lebih baik daripada dunia dan seluruh isinya. Eta teh salat sunatna komo deui salat wajibna leres teu? Tah eta. Da lamun besok teh aya kegiatan mah rek ngenong di dieu urang mah hayang nyaho ieu teh subuh teh araya ieu teh yeuh. Hah? Hak ngenong da urang mah hayang nyaho ngenong gitu di dia Pak Haji. Hah? Hayang nyaho ya ah. Ulah ieu mah nu adan eta. Nu qomat imam makmum ada ente ka mana? Ai keur hirup tara ka masjid ari geus maot hayang ka masjid. Panghareupna deui. Oh, batu nang tu ngagolet. Aja karpet teh amang ka mana wae. Jadi saya tambah ke masjid kita sakali we bubuhan mau tuh. Beres sholat qobliyah berjamaah tuh sumping ka bumi. Mam nu sehat nu bergizi nu halal. Sok usaha. Hei, nu tani, nu dagang, nu damel. Gitu. Dulu saya pegawai Kementerian Agama seksi penyelenggara haji dan umroh. Sekarang udah pensiun karena faktor usia. Mohon maaf faktor kesehatan. Tapi saya bisnis dagang. Sunnah Rasul kok dagang teh. Dagang abdi ge sami dagang isalan. Isalan naon? Ah pokona mah dagang we, dagang. Dagang naon? Wisal galeuh motor, di bumi teh aya salapan. Diposting ku pun anak. Diposting ku abdi. Ah baga bati 500 ke halal berkah maslahat manfaat. Usaha. Sebab hampura tangan yang di atas lebih baik daripada tangan yang memberi, lebih mulia daripada yang menerima. Bu salakina teh ka sawah ka mana? Ka kebon. Mah bulan bapak rek ka kebon. Pak memeh ka kebon teh wudu heula. Naha wa tijaratan lang tabur, tijarahna bakal berkah. Ieu ilmu ieu. Lamun hayang pepelakan berkah, memeh ka kebon ka sawah wudu heula, insyaallah berkah pepelakanana. Ilmu tati abdi. Osok memeh ka kebon wudu. Wudu deui. Matak sawah lega ge beak ku keong. Oh, keong beuri atuh. Bapak angkatnya, assalamualaikum, waalaikumsalam. Ya, neng istri soleha, salaki dagang, urang maduha. Sakali di, salaki dagang, urang, salaki bekerja, urang berdoa. Duh, genah teh rumah tangga kitu. Itu usaha, ece usoli, salaki ka sawah ngamparkeun sajadah. Duh, samawa tah genah rumah tangga kitu. Cek lain pedah kuring lalaki sing karunya ya ka salaki. Salaki mah pejuang nafkah yang tidak pernah mengenal lelah. Balik di kebon ge ngarit padahal hujan dordar angin gelap laleut. Dalamun aya maju kutna lajada rek mesen. Sabab eueuh ngarit we ka lamping. Masa kudu karunya ieu ka salaki. Mun aya salaki ngarokok, mun aya salaki ngopi, bukan sedang menikmati rokok, bukan sedang menikmati secangkir kopi, tapi sedang memikirkan nasibmu agar lebih baik. Sing karunya ka salaki. Kumaha carana? Salaki dagang urang madu, salaki bekerja urang mah berdoa, salaki ka sawah urang mah ngamparkeun Ieu mah salaki dagang, salaki tani ngariung di Bang Emok. Aku berjanji. Rungkad rumah tangga kitu mah. Hei. Bu. Awewe pada puasa sunat kudu izin salaki, hek baca da kitab. Istri besok hari Kamis mau puasa sunat izin suami. Hei,
puasa sunat teh kedawa wartos ka saha? Eta teh puasa sunat komodi mesen paket cenah teh. Ulah sok mawa karep sorangan cenah teh. Bebeja heula cenah teh. Masan sesalaki nu mayar aya lieuran aing sok loba nu kitu teh ulah sok kitu bebeja heula ce musala kita aya teh jaga marwah keluarga haram hei awewe ngasupkeun lalaki nu lain mahramnya terlebih laki-laki tersebut dibenci oleh suami bisa jadi fitnah teu meunang hei ngasupkeun lalaki nu lain mahram jaga marwah keluarga paaksiru doa seueurkeun ngadoa salaki eueuh teh ya masalaki eueuh momotoran we momot salaki eueuh teh ngilu eueuh ngaleungit jeung motorna bari make kacamata hideung balik teh coplok ditami teh Ibu dan Bapak mohon maaf tidak bisa lama karena saya memang mohon maaf nih udah 2 kali dioperasi Pak Kiai saya sudah 2 kali dioperasi itu pun di mobil obat harus saya minum sekarang nanti mau tidur ada obat dai ngaos mah Pak Haji Jainuddin sanes Islami nu penting mah bukti eta we abdi mah hoyong diamalkeun intina mah hoyong aya peningkatan dina amaliyah ibadah salat berjamaah eta we lah nu tadina sabna sajajar 2 jajar 3 aya nu melangkung ti kitu amin istri-istri didoakeun hei sing tiasa ngajaga kahormat suami tidak ada jaga marwah keluar sakitu we nu kapihatur hapunten nu kasuhun wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.